Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. Kita lanjutkan pengajian yang lalu. Kita Rasul Adam Sultanul Auliya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syahrul Ramadhan syahrus shafa wa syahrul wafa. Sudah dijelaskan bahwa bulan Ramadan itu adalah bulan penyucian, bulan sesuci. Walaupun dalam ajaran kita bahwa bersuci itu ada 4 kelas, ada 4 tingkat. Nadofah, membersihkan badan, membersihkan pakaian dari kotoran. Yang kedua, toharoh, membersihkan badan dari hadas atau dari najis. Tingkat ketiga, tazkiyah, membersihkan diri dan banda kita, harta kita dari hal-hal kotoran batin. Seperti kita saum, ada dustanya, ada menggunjing, ngupat, itu dibersihkan dengan zakat fitrah, tazkiyah. Harta benda kita, hasil pertanian, perhiasan, perdagangan, ternak, itu harus dibersihkan. Itu tazkiyah. Membersihkan badan, tazkiyah itu hanya 1 tahun 1 kali. Itu akhir Ramadan, zakat fitrah. Begitu juga tazkiyatul amwal, itu 1 tahun 1 kali. Uang, kalau kita sudah punya uang sekitar 60 juta, itu sudah wajib zakat 2,5%, sekitar 1,5 juta 1 tahun, murah. Emas 93 gram, itu 1 tahun hanya 2,1 gram. Domba, biri-biri, kalau kita sudah punya 40, hanya 1 untuk 1 tahun. Sampai punya 100, terus 1. Kalau sudah punya 101 baru 2 sampai 200. Sapi, kerbau punya 5. Tapi zakatnya tidak dengan kerbau, tidak dengan sapi, zakatnya dengan domba 1. Dagangan manakala modal kita sudah 60 juta lebih, sekitar 63 juta lah, 65 juta. Lalu perdagangan itu stabil, tutup buku 1 tahun masih tetap 65 juta uangnya yang ada di perdagangan kita. Itu wajib zakat sekitar 1.600.000 kurang lebih.
namanya. Tapi kalau kita mulai jualan Ramadan tahun kemarin, baru modal kita baru 40 juta, lalu begitu diperiksa Ramadan sekarang sudah mencapai 70 juta aset dagangan tersebut. Jakarta bukan sekarang, karena belum 1 tahun, Jakarta tahun depan. Kalau kita mulai dagang 70 juta modalnya, diperiksa masih tetap 70 juta atau lebih, jadi 75 juta di 80 juta, itu sudah wajib zakat. Itu tazkiyah. Sedangkan Ramadan adalah syahrus sopan, tasfiyah, menyucikan jiwa dari kotoran-kotoran nafsu. Itu tasfiyah. Iri, dengki, hasud, dolim, panas-baran, toma, sombong, itu harus dibersihkan. Ini akan mengganggu kepada diterimanya ibadah saum. Kam min shaimin laisa lahu min syami ilal ju' wal 'atsy. Hadis riwayat Ibnu Majah. Banyak orang yang saum tidak punya baginya pahala kecuali lapar dan haus. Yaitu orang yang saum tapi tidak membersihkan jiwa. Saum anger wae panas baran, saum anger wae sombong, saum anger wae sirik pidik iri dengki jail kaniaya ka batur ngupat batur ngomongkeun batur mitnah batur. Itu tidak akan mempunyai pahala. Saumnya kosong melompok. Maka dengan Ramadan ini kita harus sopan, bersihkan. Mana kepunyaan kita? Kita ini tidak punya apa-apa. Layam liku li nafsi doro wala nafa wala hayata wala mauta wala nusyur. Jangankan punya harta benda, punya kekayaan, punya kepintaran, punya pangkat, punya jabatan. Nafas kita juga punya siapa? Hidup kita punya siapa? Kita bisa bergerak karena siapa? Kita bisa duduk karena siapa? Kita bisa tidur karena siapa? Mana kepunyaan kita? Itu harus sopan, bersihkan dengan saum. Mun nyaman orang-orang damang tong gering, lempang tong ditajong, nyapet tong kagege, kekeret tong ngeut kana ramo, ngadek tong kana suku. Kamu nyaman orang damang olah teu damang, olah nyari waos, olah nyari soca, olah nyari patuangan, olah panas diri, saya nyaman orang. Itu kan semua bukan kepunyaan kita. Itu tasfiyah. Was beres. Jadi murah, ompongan, tidak bisa ditahan. Rambut hidung jadi bodas. Pipi neuheur jadi kemong. Mata bengras jadi lumer. Cepil selileng taheun jadi bonge. Salira jagjal jadi rerempok. Jompo. Bukan kepunyaan kita. Bersihkan. Apa yang harus kita sombongkan? Kita
tidak punya apa-apa. Makanya dididik dengan saung. Makanan katanya nu urang, sangu majarkeun nu urang, beas majarkeun nu urang, lauk majarkeun nu urang, daging majarkeun nu urang. Ternyata teu dibidian mah guru kawanana kita nggak bisa makan apa-apa. Mulai dari imsak sampai maghrib itu dididik bahwa itu bukan kepunyaan kita, itu hanya dititipkan oleh Allah kepada kita. Itu tasbih. Leuteun lain orang maka kajian teh haus orang tengah dinten orang gaduh sirop teu tiasa dileut da lain orang bersihkeun. Pinter nu urang pinter naon. Wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Tidak diberi kamu oleh Allah ilmu hanya sedikit, semua sedikit. Maka menurut fikih orang yang merasa pintar adalah orang yang paling bodoh. Apa sebabnya? Karena tidak tahu terhadap dirinya sendiri. Boro-boro kana ngaji karena diri lagi teu nyaho. Dirina teu bisa nanaon, ngaku pintar. Dan ilmu kita sudah sedikit, lupa lagi, hilang lagi. Bersihkan dengan sahur sofa. Bahwa kita ini tidak punya apa-apa. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada saat kita harus menghadap pulang ke hadirat Allah, tidak bermanfaat apapun. Tidak bermanfaat harta benda. Tidak bermanfaat anak, walaupun anak pribadi ataupun anak murid atau anak buah. Tidak ada yang nganter semua. Hanya nganter sampai lubang lahat. Kesananya kita sendiri. Illa man atallaha biqalbin salim. Orang yang selamat, orang yang membawa hati yang bersih, yang selamat dari semua penyakit yang tadi. Teu angkeun, teu sombong, teu panas baranan, teu toma, teu sirik pidi ka batur. Kalau orang sirik diri ka batur itu sebetulnya orang teu ridho ka Allah. Kan itu dari milik saluran orang oleh Allah. Kita lebih sedikit milik kita, rezeki kita oleh Allah. Kalau kita enggak ridho kepada orang yang lebih tinggi dari kita rezekinya, berarti kita tidak ridho kepada Allah yang memberinya. Allah itu adil. Adil Allah itu. Orang yang kaya oleh Allah diberi senang dengan susahnya. Awas, adil. Orang yang miskin oleh Allah diberi susah dengan senangnya. Sama. Nu beunghar senang jeung susah, nu teu gaduh susah jeung senang. Kan adil. Maka kita tidak harus punya sifat iri. Jelema beunghar senang loba sawah, loga sawah, panen tonan, tapi jeung susahna yang anu macul hese, nu ngangler hese. Yang cai capek, ngeramet capek, mupuk capek.
ngopok capek, macul capek, ngangler capek, tanur capek, nitah batur kudu diburuhan jabana geus hese nu ditaheunana oge. Coba pajak, coba pupuk, mahal. Coba yang cair, musim halodo, perebut jeung batu. Ya, orang yang kaya itu senang tapi yang susah. Tuluy dipanen, tuluy dipoe, tuluy dihelet, tuluy disangu. Pek dituang, mangga ciptakeun. Meunang 4 bulan. Raos dan ukur di mimiti dicapek ke kali telur. Hanya berapa detik. Para melak pare nama 4 bulan. Hese capeknya. Tapi raosna ngakur ratos dihuapkeun dicapek di telur geus kaetu lemes. Teu karesana naon deui sudah. Rek tuang jeung uyah, rek tuang jeung asin, rek tuang jeung tahu tempe, rek tuang jeung daging, rek tuang jeung pais bibit, geus asup kana beuteung sarua wae. Tidak ada lebihnya. Nah, Allah adil. Nu beunghar tuangna jeung pais bibit, jeung opor daging, jeung bistik daging, jeung rendang. Jangan itu gaduhan ukur jeung belum asin, tapi kan raosna sami. Bersihkan nih sopan dengan saung ini. Sami. Karena ya dongeng. Juragan dalam baheula tuh. Jadi raja dalam baheula. Lalu panyawa terawas tua. Gitu kieu anu barang gitu barang kieu. Nepi ka dihuapan dipamasakeun absen. Angger we teu ngeunah dah. Nya tumaros ka ulama anu ahli ibadah. Cik mama atuh doaan yeuh kami teu ngeunah dahar yeuh. Mama doaanku mama tapi syarat naon kang di dalam kudu papa sing jauh ulah mawa rencang ulah mawa bekal kudu papa we sacapekna ngagugu teh juragan dalem laan baju kadalaman ada ganti tu baju kampret hideung baju komprang hideung barang bang semplak. Oh nyahoan dalem ngan awakna gede bedana teh. Lumpang beli. Lumpang jauh. Mapajaran desa. Kita sholat subuh 3 jam 8. Geus nahega kesan geus ngorolo. Yang praksisi jalan. Makanya cek Bapak Kiai ulah nyanak bekal, ulah nyanak batu. Kabeneran atul bakeun jalan aya sawah, jelema keur ngalanggar. Tas diaturan sing cara lubok. Da geus teu kuat teh lin tutulubun. Ngagulusur-gulusur maneh kalebak. Tapi awak gede capek atuh. Kudu turun karena gawir teu bisa kudu sur geuning cenah aran dikakeun ngalang ler nya apa gede cek nu ngalang ler teh nyahoan dalem beda genut teh suatu pagede eta geuningan keur dalalhar nya rek milu pagede nya hayang dahar sok atuh diuk di dieu dina galon diuk dina galon sukuna ngalunyar kana sawah asongan atuh beas beureum ngupuleun teh jeung beureum asin jeung sambal muncang
jeung jengkol mora. Aduh, eta nu panyakit hese dahar teh leungi, samuy. Kuring mah hayang keneh teh dahar teh mamayu. Hayo pagede aya keneh tah timbulna hiji deui. Deui ka beak dua timbul. Tuh geuningan si horeng ngeunahna dahar teh. Lain ku loba deungeunna, lain ku alus deungeunna si horeng teh. Ku lapar, ai dalem teu lapar wae da sagala loba lebokeunna. Nya pasti teu ngeunah. Rek dahar naon atuh kari celebek. Ayeuna dibere teu dahar 4 jam geura. Di jam 5 nepi ka jam 8. Dari lompang jauh atuh. Jadi kenikmatan ti Allah itu teu beulah kasih. Kunaon atuh pun sirik ka batu. Syukur selawi katarima lah. Gitu. Nanyang cenah ka imah kami cenah pagede di mana mah pagede teh deukeut alun-alun cenah kinuleun alun-alun gitu. Tanyakeun cenah cenah Honda di alun-alun maka kami teu kata bisa naik atuh kapaksa cenah di sarurung-surung kudu tas kudu keur nangler di sarurungkeun bujurna cenah naik ka luhur. Bakatku tas capek tuluy dahar gede jadi berat. Ieu di sisi jalan desa kabeneran cenah aya roda ditariku kuda. Roda dolak teh dipegat, "Heuh," kami milu. Iya pagede cek tukang roda. Teu bisa naik tungtun kusir. Ada jagdar dina roda bari nyalane sakitu roda jagikeul ge tungtungna mah peureum cenah sare. Sebi teh ka kota, rek ka mana pagede teh rek alun-alun. Alun-alun kabupaten teh nyahoan dalem. Sebi ka alun-alun turun di Tabungtur. Efek gulang-gulangnya remah sana. Ini gulang-gulang teh mun ayeuna mah panginten satpam. Remah. Luaseun buah roda teh. Jangan duit, jangan duit. Kami teu mawa ka gulang-gulang. Kamu naon nya itu cenah tukang roda bere duit. Luaseun tukang roda teh ka popoyong koda. Si orang pagede teh dalem. Tanya siga dongeng heureunya. Tapi sangat mendalam. Bener ya Allah teh adil. Allah tuh nyaah ka semua. Teu beulah kasih. Ternyata ngeunaheun keneh tukang ngangler tibatan dalem. Hirup di dunia teh. Nu ngangler mah geura diuk dina galon si dengdang suku kana kotakan kokocok teh saya solokan adena we aya dawah Imam Ghazali yang saya solokan suci dahar teh semuilan eta nepi ka beak 2 timbal kudu jeung belum asin jeung sambal jeung komor. Nah ieu di bumi kadaleman di asongan sagala bibit opor hayam bistik daging teu ngeunah. Sok urang diajar ku saung urang bersihan. Yen Allah itu deudeu ka sadaya. Nyaah teu beulah kasih. Mata urang teu kudu sirik-pirik, teu kudu hideungki, teu kudu jael kaniaya. Urang teu kudu anguklung, teu kudu gede hulu, teu kudu paluhur-luhur pamakanan, teu kudu pagiran-giran tampian. Nu teu gaduh sangsara hese dahar teu boga sawan
Lamun hayang pare kudu gasong. Tapi batur di tagih pajak ngana mah teu ditagih pajak da teu boga sawah. Batur kudu neangan anu tukang macu teu kudu manehna mah teu boga sawah. Teu kudu neangan anu ngangler, teu kudu meuli pupuk, teu kudu mah ngaluarkeun biaya pertanian. Lagu panen gacong we kana boga sawah. Kan sawah parena mah teu beda. Tebang mana Allah teu adil. Saminya kasadayana. Nah kira-kira presiden teu susah. Ka urang nu ngewaeun ngan ukur 3 imah. Tetangga. Nu ngewaeun ka presiden sabaraha juta jelema. Pan kamari teh anu teu nyolok ka presiden teh 45 juta jelema nu teu nyolok teh batak teu nyolok teh teu resep. Nu resep 55 juta kamari teh. Nu nyolok 55 juta berarti nu resepeun. Nu teu nyolok ka manehna 45 juta berarti nu 40 juta teh juaeun ka presiden teh. Coba urang mah dipikir mewah ku 3 jelema ge geus teu kuat eueuh-eueuhan. Presiden mau 45 juta jelema nu teu resepeunna. Saragori ketebak anginan kuroya. Pucuk awi mah ketebak angin popelanoyan da jangkung. Dia bilang uluh derajat seseorang lebih gede susahnya, lebih gede nyerina, lebih gede perihna. Jelema anu teu gaduh mobil hese rek kilit-kilitan kudu nangtung sisi jalan. Kudu megah, kudu rebut tawar, engke diuk di jero kudu pasaran seret. Babarengan jeung tukang jengkol, babarengan jeung anu balik di sawah bararag. Jelema anu beunghar boga mobil ini tinggal ngagulusur. Tapi urang make mobil umum ka Bandung bawa duit 30.000 ge mah. Nepi ka ditu. Beus anu sabaraha ka Bandung? 30.000 nepi ka Bandung. Mawa mobil ora teu mau duit 500.000. Temenang ini mawa mobil. Bensin nungkul sabaraha tol sabaraha. Ke lamun di Tuban sabaraha. Teu acan mun ngagesruk. Kadupa ku mobil batu. Sekali asup ka bengkel 5 juta. Jadi jelema anu teu boga mobil susah jeung senang. Jelema boga mobil senang jeung susahna. Leuwah mana Allah teu adilna. Tadi saharus supaya sok ku sasisian urang sadarkeun yen lain nu urang geuning ternyata tuangeun lain nu urang leuteun lain nu urang buktosna ternyata siang teu meunang dituang ku teu meunang dileut ku pamajikan teh kayak dicukup capa ku urang we teh anu alanyar kawin karin apa sia bulan puasa ulah deukeut-deukeut sia mangani sakeun sia gede keneh. Ya anu urang mah pandangan hidup. Karek pandang oge geus hidup, karek pandang. Lamun geus 40 tahunana pegangan hidup kudu dipegang heula baru cungkedah. Mun geus aki-aki mah perjuangan hidup, wah. Usal-usal tau. Ngalungsar. Lu geus kolot mah. Ngaleukeur mun orai mah nya ngaleukeur teh geuningan ieu dikurilingkeun geuning orai teh awakna teh ngarengkol huluna we culageug
geus kolot mah kaos orang ngaleukeun gitu. Adanya apa? Jadi bulan puasa mah sajan panjwekan orang lain orang. Haram. Kaparatul ulba lagi kudu 2 bulan. Kodona oge orang teuy. Main-main jeung pamajikan urang ngakuna mah. Tapi salila bulan puasa lain urang. Gitu. Ku Allah nu kawanana di larang. Painauna awarin. Awas. Bojo itu pinjaman, awarin teh ariah. Painauna awarin. Bojo itu pinjaman dari Allah. Lain ti mitoha dari Allah. Lara teuy. Sebab orang itu bener-bener ngurus pamajikan, Allah nu benerna. Disiksa orang. Lamun pamajikan teu diparaban, teu dipakaian, teu diimahan, teu dididik, teu senang ngaji. Anta haramun ala dayus. Gitu. Anjeun surga haram ya asupanku jalma dayus. Saha Rasul dayus teh jalma gatol ibadah ngantep pamajikan tara ngaji. Ngantep pamajikan tara salat, tara puasa. Kayak tong hayang beunghar sararea. Saulang beunghar sararea bakal sangsara sararea. Geus diatur ku Allah kieu, sing ridho. Coba lu beunghar sararea boga sawah 20 hektar ewang sararea. Sangsara sararea da moal aya bubur rumah cula beunghar kabeh. Kita saha macul. Jangan pang macul ke sawah mang bujung-bujung macul mang anu abi ge 20 hektar sarua. Dekat garap. Ini bakal ibu sararea membunga sararea. Boga mobil 20 ewan sararea aku mah pikarep. Sarua jadi supir. Da moal jadi supir batu, mana boga mobil 20. Kapaksa sararea kudu jadi supir sorangan. Di mana jadi supir sorangan, sararea turun bawa mobil teu maju udah macet. Udah unggal imah boga mobil 20. Ayeuna wae salebur aya hiji geus sakieu macetna. Rek kumaha mun salebur boga 20 saurang. Itu sok macam-macam ngalamun teh. Hayang bunghar yang sama rata sama rasa mah moal bisa. Sangsara sararea. Geus diatur ku Allah kieu mata urang sing bersih mana. Ulah sirik pirik, ulah iri dengki, ulah jaluk kanyaya, ulah ujub, ulah ria, ulah takabur, ulah toma. Yang penting mah urang ikhtiar, kasar, jeung doa, sakitu ibadah. Engke ku Allah diatur, ieu bagian sabaraha, ieu bagian sabaraha. Moal diratakeun konya, kamari diratakeun bahaya. Jayanya rusah sopat teh panjang bahasan sarus sopat. Mersihan rasa sarus sopat. Gitu. Sena runduk, sena sumujud, sena tumampi, sena ridho. Dawan sena ali radina kismatal jabbari fina. Lana ilmun walil a'da imalun. Itu dawan sena ali. Dina talimul muta'alim.
Rodina ridho pisan isim abdi daun sen ali kismatal jabari karena babagian ti Gusti rumah agung pina ka abdi sadaya lana ilmun walil a'da'i malun abdi umat Islam teu pati seueur harta tapi dipesan ilmu tauhid ilmu ketuhanan ilmu sumujud ka Allah walil a'da'i malun ke kafirin diberi harta loba tapi teu nyaho ka Gusti Allah itu enak dieureun menarik rel aja sok cepeng karodina kismatal jabari fina ridho abdi sadayana kana babagian ti Gusti ngan kadewe ulah nanggep tuh aku mah Gusti we Allah tetep bae kudu usaha da usaha mah ibadah hasil geus ditantoskeun ku Allah ngan upami hasil seueur nya meunang ganjaran nya meunang untung dunya kitu lamun urang hasilna alit teu cekat urang boga ganjaran tuh engke di akhirat digentosan kitu inna minaz zunuban la yukaffiruha illa al-hamul ma'isyah dosa teh bisa leungit ku salat, bisa leungit ku berjamaah, bisa leungit ku ka masjid, bisa leungit ku ngaos, bisa leungit ku wudu, bisa leungit ku saum. Aya nu pageuh wae dosa teh teu murah-murah. Di bawah salat teu murah, di bawah ngaji teu murah, di bawah saum teu murah. Aya dosa nu pageuh kitu. Nah, ari ku ngoprot kesan ngacul murah jeung kesan. Apaan Rasul waktu hijrah di Mekah ke Madinah dijemput ku sahabat di gerbang kota. Qala'al badru alaina min saniyatil wada'i wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'i. Istri-istri narabuh terbang di loteng pameget ngajemput di jalan sumping Rasul digalabruk dicarium ari sahabat begitu ngagabruk ka Rasul nyium panah Rasul dikepres ujar ieu kunaon panahna wasparun kieu diunjunan abdi teh jalmi teu kadu kitu jalmi miskin abdi kadu anak pamajikan hoyong ngaraban anak pamajikan rezeki nu halal jisim abdi teh teu gaduh digawe ngalaan batu abdi teh di gunung di Tampola di Pangulan dijual kana bade ngadamel bumi batur mah sahabat anu ngalentor panangan Rasul ieu mah Rasul nu ngalentor panangan sahabat anu ruksak urut kasar bari nangis ya Allah ieu leungeun geus moal diduduk di neraka geus ruksak di dunya kene dia anu mere rezeki anu halal supados kain ridho Gusti geus kitu mah beres urang teh jadi urang nios usaha teh ibadah nyuhunkeun ganjaran Allah teh itu tasbih nu kitu teh aya hiji ulama jumhur ulama soleh ulama ibadah sueur muridna batur salmurna jalma fasikin munafikin baragajur preman hayang ngaheureuikeun eta ajengan tara-tara ge disarung make popea aduh geus ka mama ajengan mama abdi bade gaduh maksa
hoyong disumbingan ku mama kana rompong insyaallah jam sabaraha jam saanu mama angkat mama si jelema bargajul eta karek dugi ge katanya geus nolong boy mah tadi puntenna mama datos kapainan ku aing saja teu cios nuhun ka Syekh Muli inyong isukna diulem deui wae kitu deui wae sumping mama ka nulem puntenna mama da atos Muli deui teu perlu tapi katilu poe sumping deui wae tah katilu poe make nanya si bargajul kunaon mama sakitu ku abdi di bobodo buat mama teu perlu kersa we ku abdi di ulem sumping padahal sumping ka dieu mama ku abdi di orang Muli tapi mama teu perlu nah kaha ujang baik kana bener da mama mah dongkap ti rorongkok ka bumi ujan dan alaksanakeun piwarangan Allah ngalaksanakeun piwarangan Rasul mama soalnya teu ujang kita wiri nya wiri we da atos mama ngalaksanakeun piwarangan Allah atos ngalaksanakeun piwarangan Rasul cek Rasul mah lain ngundang kudu didongkap mama mah ngalaksanakeun piwarangan Rasul lain karana ujan mama mah soal kujang di perang hidayah gaya masalah dan mama mah atos ngajarkeun kewajiban jadi mama mah tos moal berat di akhirat tuh nu beka kitu jelema nu bersih mah nu tasbih mah geus teu aya naon hubungan hablum minanas teh geus teu aya garagal gergel tapi kana ceurik atuh si bargajul ngakukuk atuh nyungkeun di hampura bari tuluy manehanana insaf jadi getol ka masjid ku akhlak mama anu sakitu ikhlasna sakitu bersih nah ieu urang sasarengan ieu ku saum Ramadan urang belajar tasbih teu permasalahan kerja anu geus sofi anu geus bening atina anu geus herang manana teu permasalahan dipoyok si eueuh kagablek dipoyok si bodoh dipoyok si goreng batu teu jadi hate nah kudu jadi hate dari urang dalil mojok urang boyok nu ngadamal urang saha nu hayang goreng batu teu aya nu hayang boga irung eraan kitu nu rungkut segede putih aya hitu teh pelendung ngagedean nu bangil ka Nurtara jeung huntu huntu mah bangil da ngongor jontor tarang bangil udah offset tarang adena mah Imam Syafi'i mah henteu ngawajibkeun dina sujud teu ngawajibkeun adab irung coba lamun nu nong-nong demes da hese atuh ngadekeun irung kana sajadah da kaganjel ku tah ai irungna eraan ngelok ka jero dipoyok ku batur nah makanya di hate tapi aya kareta ngaliwat tuluy aya anu tumpak motor agorowok tina motor ih kareta mun goreng patut butut kareta urang di dieu nyeri hate henteu teu daring kareta urang makanya nyeri hate kareta digoreng ku batur kareta batur urang sebutkeun eueuh kagablek nya saha nu hayang eueuh kagablek tapi hayang nu ku Allah dibere rezeki mah hayang beungan disebut eueuh kagablek ku batur paling cek hate urang teh ku nyahoan urang sebutkeun si goreng patut nya saha nu nyeun urang
Nabi Nuh nuju papa di Gang Ali pasangrok jeung anjing budu bade ngagaris kana jubah Nabi Nuh nyingcek dari benu si anjing bodoh sia nek lupa aing najis anjing teh tangga bisa ngomong nyeseulan saha ieu teh tuh cek anjing teh maka nyempatkeun geuleuh si anjing bodoh sagala da abi ge teu hoyong janten anjing bodoh gamelan saha abdi jadi anjing bodoh ku kituna nya sageura nyeseulan ngalemel nah geus tadi moal emot kana omongan anjing ngacerit mangga sebatan Nuh apa Nuh teh jalmi sering ngacerit nah aya Nuh nauhan midang-dang minum atos ceurik anu mabangingik teh geuning anu bari jeung norowelang urang lamun geus kitu mah aman hirup teh moal aya pipasea saur hiji para aya salah siji wali ngaurkeun sim kuring salami hirup di alam dunia teu acan menang kabunga iwal sakali sim kuring leumpang jauh gitu capek tuluy eureun di pipir batu pedah iuh saurna da di loteng nya sari keula di dinya sisi jalan ngalungsa teu nyahoan nu bukan imam miceun eusi tampol warna tegal masakan sang ngajaran sim kuring menang kabunga seperti itu naon sababna ya bersih dosa ku ayeuna di banjur ku saiko kotor dosa bersih itu tasbih sanaos anjeunna kedah ngadopan ya kedah gibah kedah kotor tapi mantan atos tasbih Syekh Ibrahim bin Adham ulama besar tabiin mantan nuju istirahat sisi jalan karesan caket makam terjadi anu ngalangkung jambung badan man gak keterangan teh jalan Kalmur gede di mana tah ieu ditunjukna makam lembur gede gamblong ditacongan bari ini terus tunjung ditanya sebenar-benar senebaran teh halih lain nu terangan ditolak ai ujangnya naon ka itu ditanya ngajawab mana kuas ya ulama besar Syekh Ibrahim bin Adham balik deui ceurik ampun-ampunan dari nyuuh dina pangkon si baraga jual teh ujang dah teu salah mama mah ngajawab da kampung anu rame mah ieu di dieu di makam ieu di jero teh rame eta aya anu keur menang nikmat anu keur menang adab anu keur salusurian anu keur ceurik anu keur cocorokan rame jadi we mitos tasbih mah teh kepanyawakeun teh kasakiteun teu aya bersih. Dan moga-moga ke Ramadan orang sadaya orang latihan bersihan mana terus kunci nama
La hawla wala quwata illa billah. Kuncina mah la maujuda illa Allah. Kuncina. Mata sing seueur ge tiki. Lumawi dawuhan Kanjeng Sultan eta saatosna Sahrul Sofa, Sahrul Wafa, Sahrul Zakir. Hoyong dugi ka sofa jeung wafa ya kudu zikir. Tapi zikir anu dihayati. Anu la ma'budu illallah, la maqsuda illallah, nu la mawjuda illallah. Al-Fatihah. إياك نعبد